Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah, bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsyadana ila ta'atih wa jazarana an ma'siyatih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu da ila yaumil qiyamah. Amma ba'd, fa ya ayyuhal hadirun usikum wa iyaya bitaqwallahi wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allahu latifun bi'ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz. Man kana yuridu harasal akhirah nazid lahu fi harasihi wa man kana yuridu harasad dunya nutihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat, jamaah langgar atanapi tajuk atanapi surau Nurul Falah, sareng para santriyah wa santriyin Yayasan Pendidikan Islam Pondok Pesantren Nurul Falah. Apa insyaallah sadayana mudah-mudahan jantan putra putri anu saroleh sinareng sarolehah. Mudah-mudahan urang sadayana selaku sepuhna oge senantiasa diparinan katabahan sareng kasobaran dina nalika memberikan ngatik, ngadidik, ngaping, ngajaring sareng ngabiayaan anak nu jantan putra putri. Mudah-mudahan senantiasa diparinan kasobaran, dijembarkeun rezekina, dijembarkeun oge manahna nya. Di samping jembar rezeki teh jembar manahna. Bagi prayogi percuma sanes percuma naon kirang sampurna lamun jembar rezekina tapi manahna henteu jembar gitu nya. Dan supados jembar dua anak pasian menami jembar. Hadirin wal hadirat kaum muslimin nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah menawi meniti hari demi hari itunya dina waktos ayeuna minggu demi minggu orang sadaya parantos dugi tos ngalangkungan satu malam dina 10 malam terakhir sasih Ramadan ieu. Mudah-mudahan anu awalan ieu urang sadayana naon namina teh agak mulai itunya. Nah ieu paminu ayeuna mah agak mulai kekurangan tidur gitunya sigana nya. Ari kamari-kamari mah etang-etang tos biasa kulam tabu 10 11 gitu misalkannya. Kemudian naon namina teh gugah tabu 2 atau nepi setengah 3 itu mah tos biasa. Masih dalam rutinitas anu biasa. Mung ayeuna manawi aya penambahan waktosnya. Ayeuna aya penambahan waktos entah itu di akhir atau napi di awal. Hartosna di akhir atau napi di awal katambihan ku urang sasarengan naon namina teh sebelum kita tidur nya mungkin orang i'tikaf heula itu nya. Sateu acan urang bobo baik itu jam 10 atau napi 11 dia diantawisna orang menyengajakan diri nganiatan orang i'tikaf ya. Tapi da wengi sepi-sepi bagini nu kata tabu sabaraha ramena daripada henteu dugi ka wengi nya di dieu henteu dugi ka tabu sabaraha setengah satuan sugan setengah satu we. Tapi dah sepi-sepi saja. Ibu-ibu paling aya 3 pasang sendal di pengker kaenjingnakeun beureuh nya lan tabu 2 aya nu tabu 2 setengah 2 nya ya. Aya nu kawenginakeun kitu nya ari pirabodos mah memilih di awal ya, memilih di awal sebelum tidur. Kemudian tos karaos rada abot-abot dan nambah istirahat tangke tabu setengah 2 samper deui gitu. Tabu 2 setengah 2 tapi teu di dieu ini kan teu ka dieu ini dia. Nah itu jantan yang terpenting adalah kita manfaatkan kesempatan gitunya. Iya kesempatan anu langka ya. Kesempatan langka karena pertama
dongkapna mung sataun sakali gitunya. Kesempatan ini langka, dongkapna mung sataun sakali. Anu kaduana disebutkan kesempatan langka di samping sataun sakali teh dongkapna henteu pasti. Leres. Dongkapna henteu pasti. Duka 2 hiji, 2 tilu atau napi 22 gitu yang misalkan. Jadi pokoknya 10 malam terakhir. Nah, terus nu katiluna mangga disebutkan kesempatan anu susah atau napi langka teh di antawisna karenanya naon namina teh ini tidak ada pada masa-masa sebelum Nabi Muhammad artinya perkara seperti ini teu aya atanapi keutamian fadilah nu dipasikeun ku Allah pada saat ini ieu teu dipasikeun ka umat-umat nu sanesna. Yang jelas memang 10 malam terakhir bulan Ramadan ini hari yang sangat istimewa. Upami misalkan diwincik gitu ya, ditetek hiji-hiji itu misalkan dijelaskan hiji-hiji dari semua fadilah luar biasa. Ini luar biasa. Jadi fadilahnya sangat luar biasa. Di sampingnya seperti keterangan kamari siapa yang melaksanakan ibadah pada malam itu terhitung itu seperti tertulis seperti ibadahna 70.000 tahun teh. Ini luar biasa. Jadi seperti pada ibadah pada satu malam itu seperti ibadah 70.000 tahun. Nah, ini yang luar biasanya. Seperti ibadahnya 70.000 tahun. Jadi bukan hanya sekedar 83 tahun gitu ya. Bukan hanya sekedar 83 tahun tapi lebih jauh dari itu nyata seperti ibadah 70.000 tahun. Nah, ini diantawisna jantan sangat luar biasa kanggo Bapak Ibu hadirin kaum muslimin wa muslimat naon namina teh sesaat lah itunya sapertos keterangan kamari enggak perlu terlalu lama itunya orang ngatur kondisi enggak terlalu misalkan harus semalaman suntuk ente bukan naunya bukan tidak harus yang jelas tidak harus semalaman suntuk tapi ya minimal setengah jam atau napi sajam mah kita menyempatkan diri ya beritikaf khusus kanggo itikaf kamulyakeun atau napi nya untuk memperoleh ridha Allah dina wengian Lailatul Qadar ieu. Insyaallah hadirin kaum muslimin rahimakumullah beberapa keutamian di antawisna pribadi singkat wae ayeuna dinten Jumat gitunya mudah-mudahan tebus setengah genep rengse atau mungkin satu acan setengah genep rengse mungkin ya. Salah sawios di antawisna ieu aya keterangan ti naon namina teh dina ieu kitab menyebutkeun naonnya Innallaha ta'ala nadzara ilaihim birrahmah. Ieu teh Allah Subhanahu wa taala ningali atarpi neuteub ilaihim ka umatna Kanjeng Nabi Muhammad birrahmah wa afa anhum sareng ngahapunten ka maranehanana umat Kanjeng Nabi Muhammad wa ghafara sareng nya ngahampura memaafkan dan mengampuni semua dosa-dosa yang telah dilakukan ku jalmi-jalmi umat Islam yang senantiasa hadir pada malam-malam 10 Lailatul Qadar itu ya. Jadi kanggo jalmi-jalmi yang menyempatkan diri hadir pada malam Lailatul Qadar entah itu tanggal 21, 22, 23 sampai akhir sampai selesai maka Allah Subhanahu wa taala insyaallah meberkeun rahmatna meberkeun hampurana untuk semua umat kaum muslimin illa arba'ati nafarin illa arba'ati nafarin kecuali 4 golongan. Jadi semua kita insyaallah mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala hanya terkecuali dosa-dosa besar ya. Hanya terkecuali dosa-dosa besar. Karena dosa besar mah itu perlu proses atanapi mun urang mah aya administrasina deui. Ya, dosa-dosa kecil seperti apa? Nu kadang kita melalaikan Allah gitunya. Kadang kita melalaikan Allah, kadang kita melalaikan waktu sholat gitu misalkannya itu termasuk kategori dosa-dosa kecil. Maksiat eta kayak maksiat kecil karena termasuk melalaikan. Nah, sementawis dosa-dosa nu ageng itu mah perlu administrasi atau prosedur tertentu. Di antawisna nu kasebatkeun prosedur teh nyata harus menyesalnya diucapkan secara langsung dan kemudian menyesali diiringi dengan sebuah penyesalan.
Dan kemudian tindakan berikutnya tidak dilakukan lagi syaratnya gitu. Pertama, adanya penyesalan, ya, ikrar adanya penyesalan eta dosa nu ageng. Sapertos naon atunya membunuh gitu misalkannya, pertos membunuh atau mencuri atau lain-lain gitu ya, di antawisna ini harus dilakukan pertama ikrar naon menyatakan penyesalan diri. Ikrar hartosna nyarios langsung ke Allah gitunya. Ya nyarios langsung ke Allah menyatakan dengan sungguh-sungguh penyesalan gitunya, dengan sebuah rasa penyesalan yang mendalam. Itu syaratna. Nu kaduana kemudian berhenti untuk tidak melakukan lagi ya. Itu. Dan kemudian yang ketiga adalah berusaha untuk membuat amal-amal yang lebih baik daripada yang anu parantos kamari di pidamal gitu ya. Jadi lebih banyak lagi membuat amal-amal yang soleh. Sepertos halna misalkan seperti ini. Ada beberapa keterangan ulama terkait sholat. Sholat nu kakantun, sebagian ulama menyatakan bahwa sholat anu kakantun masa lampau itu harus dikodok. Mun aya misalkan kita zaman dulu nuju aranom kantos ngantunkeun sholat, maka saat sekarang orang tos sepuh tos ngawitan husnul khotimah itu diantawisna, nah tos kembali karena kesadaran semula, artinya kembali karena kesadaran tos berbalik pikir lah itunya. Nah itu perlu dikodok menurut sebagian ulama. Jadi sholat-sholat yang tertinggal pada masa lalu itu menurut sebagian ulama kedah dikodoan. Ngodoanana kumaha? Ngodoanana setiap waktu. Duhur di kodoan duhur. Jadi setiap kali sholat dua kali ya. Duhurna 2 kali, asar 2 kali. Itu menurut sebagian ulama. Ada juga yang mengatakan kodok mah iraha bae. Cenah nyebatkeun kodok nama iraha bae. Ngan kembali ka urang nanya lira, boro-boro sholat 2 kali, nusa kali wage sawaktu. Leres? Kersa lamun sholat duhur 2 kali itunya. Kersa nusa kali bagi lelet, nusa kali bagi kaleketnya, kamu 2 kali. Teras cenah kumaha aya keterangan para ulama di antawisna ngan nami-nami ulama masuk harilap deui itunya tos rada susah napel ari ngapalkeun teh. Di antawisna aya nu nyebatkeun oge tidak perlu dikodok, cukup diganti dengan pertama tidak lagi melakukan tapi ngantunkeun salat gitu nya. Cukup diganti dengan satu tidak lagi meninggalkan salat, anu kaduana diganti dengan amal-amal yang baik. Lebih banyak melakukan amal-amal soleh, amal-amal yang baik, terutama perbanyak sholat sunnah lagi itu diantawisna. Itu diantawisna. Jadi perbanyak melakukan amal-amal soleh, terutama perbanyak sholat sunnah dan juga sholat nate ulah sampai wani-wani ngantunkeun deui gitu diantawisna. Itu ada ulama yang mengatakan demikian. Sigana walaupun mungkin orang pengikut Imam Syafi'i ketika Imam Syafi'i mengatakan naon namina teh dikodok misalkan itunya, orang sih lebih milih nu etanya, lebih milih anu henteu ngodok tapi ya lebih memperbaiki diri dengan memperbanyak amal soleh. Itu mungkin diantemi seperti itu nya jentan. Nah itu terkait amal-amal antos kakantun itunya, terkait kewajiban da kumaha ge sampai kapanpun nu namina kewajiban nu dikantunkeun itu catatanana pasti aya banyak. Kewajiban kita sebagai umat Islam diwajibkan sholat, ketika sawaktu ninggalkan sholat kemudian teu dikodok, itu catatan sampai kiamat aya bae gitu. Itu catatanana aya bae. Sami sareng misalkan ibu bapak nya ieu mah cuman diimtisalkeun wungkul nya nyandak gampilna. Ibu cobian tapi ulah si nyobian mah gitu nya. Nyobian mah ulah gitu nya. Kahoyong mah upami misalkan kita sebagai manusia terkadang sok aya kebutuhan anu nggak mepetnya, sok aya kebutuhan anu ngadadak, butuh artos ngadadak gitu misalkan, terus kita orang misalkan berusaha tapi mangga diperbolehkan silakan, tapi usaha nate kanu leresnya
kepada yang memang disahkan ku negara lah, artinya disahkan ku negara, prosedurnya juga tidak merugikan kita itunya. Nah, ulah sampai milarian kanu prosedurna kira-kira merugikan kita. Nya, sok aya kan. Lamun misalkan orang nuju KPP peryogi artos entah itu untuk biaya apa, itu manusiawi. Itu manusiawi. Sayyidina Umar kapungkur nuju janten khalifah, mun urang janten presiden, ya, nuju janten khalifah, itu diantawisna pernah bade nambut artos ka Baitul Mal. Pernah bade nambut artos ka Baitul Mal. Dengan perjanjian, dengan niat gitunya dibayar bulan depan. Nambut ayeuna dibayar lunas bulan depan, gitu tah perjanjianana. Terus kemudian ku bendahara Baitul Mal teh dikieukeun. Wahai khalifah atau wahai Umar, da eta mah kan pribadi nasana khalifah nambereun. Ketika Anda menjanjikan untuk pinjam untuk bayar bulan depan, berarti Anda meyakini bahwa Anda bulan depan itu masih hidup. Lu keder dikitukeun. Itunya hari orang makan ditawaran kubang nata gitunya. Hari mah ditawaran kubang, Pak, bade 12 sasi. 20 sasi gitunya. Misalkan itunya. Hari ieu mah ku bendahara Baitul Mal teh dikitukeun. Umar, kalau Anda menjanjikan bahwa membayar bulan depan, berarti Anda meyakini bahwa Anda akan hidup sampai bulan depan. Itu namina namina dikitu teh. Sanes takabur naon sih? Naon namina teh? Ala ujub. Ujub gitu ya. Meyakini, memastikan bahwa Anda bulan depan masih hidup lah gitunya, eta ujub namanya. No gitu. Ya orang kira kitu salerosna mah cuma nya insyaallah gitu ya. Kan maksudnya insyaallah. Akhirnya kumaha Sayyidina Umar mundur terjadi. Terus kemudian beliau beristighfar kepada Allah mohon ampun. Tuh dari sahabat mah kitu namanya, dari para sahabat mah. Nah, terus kemudian maksudnya orang mencari bantuan, entah itu melalui pinjaman ke bank atau napi ke koperasi dan lain-lain lah. Nah itu manusiawi, silahkan, memang diperbolehkan kalau memang merasa mampu dan sanggup untuk menutupinya atau napi membayarnya, silahkan tuh sawios. Nah kemudian, naon tadi teh? Masalah nanti di mana? Masalah nu digaris bawahin teh naon tadi teh pinjaman teh. Kayak gerak katimu, tapi balik deui lah. Masalah naon tadi nya? Aya nu ngiring mikiran teh. Nah, ieu artinya makmumna malaweung sadaya nalika supirna belok penumpangna teh teu ngawaskeun jalan. Jadi pas supir poho sadaya. Kupesek supir karep gitu. Ari supirna makna supirna sok nuturkeun kana Google dikaleuweungkeun kaleuweung gitu. Terus boleh wihandi lah kesukaan katimude nya wihandi. Nah, wihandi lah biasana sok katimude ngene teh. Jadi kalau lompat kadinya. Tos lah. Jadi silakan kalau memang diperlukan, tapi catatanana yang sekiranya memang tidak menyusahkan dan tidak merugikan kita. Engke masalahna teh naon tadi tepang belok kadinya gitu ya. Tigang nu mana teh sempit teh inggang sehingga hese parkir. Lanjut bae heula. Wihandi. Nah, kemudian karena perkara anu aina sasi Ramadan atanapi Lailatul Qadar nya, opat golongan anu ditampilkeun kecuali opat golongan Allah Subhanahu wa taala memaafkan semua kita yang meminta ampun, terutama pada 10 malam terakhir itunya, meminta ampun kepada Allah terutama di 10 malam terakhir, insyaallah ku Allah diteuteub kalawan teutepan rahmat, Allah memberikan rahmatna, Allah ngahampura sadayana insyaallah, amin ya rabbal alamin. Hanya opat golongan, illa arba'atan nafarin, kecuali opat golongan. Qalu man haula'il arba'ah, saha nu opat golongan? Qala mudminul khamri, jalmi anu ngalanggengkeun atanapi masih suka minum omer. Nah, sedeta bukan kategori kita nya. Jalmi nu masih ngalanggengkeun atanapi masih kena angger bae nya, kesukaannya meminum khamr atau minuman keras. Itu tos itu mah bukan bagian kita itunya, mual kadinya bukan mualnya. Nah,
ngan nah eta kadinya mah insyaallah moal diusahakan Allah percanten ya. Nu kaduana wa aqul walidaini durhaka kepada kedua orang tua. Nah, ini yang tidak akan mendapatkan ampunan. Nu kaduana aqul walidain. Ini yang juga mungkin nu tadi nomor hiji mah insyaallah lah aya garansinya. Aya garansi insyaallah. Tapi nu kadua ieu belum tentu kita punya garansi. Aqul walidain. Durhaka kanu janten sepuh atanapi kepada kedua orang tua. Emang ari nu durhaka teh siga kumaha wallahu a'lam. Kategorina cuman aya dina Quran mah fala taqul lahuma uff. Jadi larangan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala bersikap, bertindak, berperilaku kanu janten sepuh teh nya karuhan can ari neungeul mah kitu nya. Ngagebugan mah dan lain-lain. Seperti misalkan aya salah satu adat di Jepang yang saat ini duka masih kena aya duka henteu jadinya di Jepang aya adatnya namanya lagi adat nya cek urang mah tidak sesuai syariat gitu diantawisna karena orang syariatnya syariat Islam pun tidak sesuai dengan adat naon namina teh anu kebiasaan di orang sebagai orang-orang ketimuran gitu nya orang-orang timur disebut orang-orang timur teh kan aya timur tengah aya timur jauh. Lamun timur jauh na mana? Nah, timur jauh belah ditu. Meureun Cina nya. Cina kawetan kan? Nah? Cina. Bu ari Cina di mana Cina? Terang. Negeri Cina di belah mana sih? Asana mah di wetan asana mah. Naon maksudna asana nya disesuaikeun di naon namanya teh di apa namanya tina kisah Dzulqarnain gitu nya di Al-Qur'an kan aya kisah Dzulqarnain sampai berjalan. Dzulqarnain itu wallahu alam seorang nabi atau wali ya tapi beliau memang seorang raja gitu nya seorang raja nu sareng seneng ngalang-alang buana rajana natanya seneng ngalang-alang buana. Nah, cuman berarti pas kebetulan ngalang-alang buana ke daerah masyrik timur sana gitu nya tempat terbitna matahari berarti kan di timur ujung timur ya ujung timur sementara nah itu ujung timur itu jadi Dzulqarnain itu ngalang-lang buana sampai ke ujung timur tempat terbitna matahari dan di sana ada nanti keluar dajjal ti ditu ti wetan ini ya keluar dajjal ti wetan karena peristiwa Dzulqarnain naon namina teh ngadamel benteng untuk kanggo ngahalangan dajjal teh daerah masyrik ujung timur tempat terbitnya matahari. Nah sementara beberapa informasi yang beredar banyak luas gitunya hampir-hampir masyhur dikatakan bahwa benteng Cina itu teh itu kasebutkeun eta benteng Dajjal teh meureun Dajjal teh Cina meureun gitu ya tapi sanes ya itu berarti kan sami di balik timur artinya mungkin si Cina negeri Cina teh mungkin di daerah timur ari orang ketimuran ya cuman aya namina timur tengah deui ada timur tengah mana. Nah Arab itu daerah timur tengah masih timur gitunya nangke tos dongkap ke Amerika kali itu namina nembe ngalih ke barat itu nya benua non Australia atau napi benua Amerika nembe alih berarti ngalih ke barat namina disebutkeun ya barat-barat gitu tawihan deui nya. Nah dina Al-Qur'an disebutkeun uqul walidain atau napi fala taqul lahum ma'ufin sealit-alitna gitunya sikap tindakan kita sebagai anak kanu jantan sepuh bilang bungkul ge teu kenging nya nyarios atanapi menolak ketika diperintah baik teu kenging eta teh dina Al-Qur'an atuh sementara kategori durhakanya seperti apa nu kitu bae teu kenging gitunya apakah bilang menolak atau menolak perintah komo membentak mah gitu misalkan nya eta bae teu kenging terus ari nu kategori durhaka seperti apa. Tapi yang jelas upami keterangan sapertos kitu dina Al-Qur'an mutlak gitunya. Tidak ada pengampunan teu aya toleransi hartosna mutlak seperti kitu di antawisna berarti ini semua kita adalah anaknya punya leres teh semua kita adalah anak dan semua kita itu pernah baud
Kanu jantan sepuh, yakin? Leres? Semua kita mungkin pernah menolak ketika diperintah, leres? Berarti kita semua adalah anak yang durhaka kepada orang tua. Nah, itu maksudnya. Leres tuh. Karena semua kita adalah anak, terlepas dari masalah ayah keneh wawasan apa atanapi henteu. Ya terlepas masih kena ayah punya gigi atau enggak gitu nya, atanapi kembali lagi ke bayi. Misalkan tos usia 80 kali itu mah kan wih deka orok. Wawasan atas teu arayaan nya. Terlepas dari masalah misalkan naon namina teh masih punya gigi atau tidak gitu misalkan, tapi kita semua tetap adalah anak yang mungkin pernah ari ngabentak mah duka nya minimal ngambek nyewot gitu misalkannya kata napi misalkan naon namina teh di papatahan kuna jantan orang tua blus ka kamar jebet ngabebetkeun lawang aya nu kitu kantos. Nah rame tah berarti nya meureun nya gitu nya tah eta teh sikap berkata bae ge atanapi gitu nya komo urang mah embong gitu nya kan gitu. Cak Quran bagi ulah lamun kategori kitu lebot karena kategori durhaka berarti semua kita ini adalah menjadi anak yang durhaka dalah kumaha lamun kitu kan repotnya nya ini diantawisna atau jantan kumaha nya atuh meureun-meureun mudah-mudahan tidak terlalu jauh dari itu meureun gitu nya semoga Allah memaafkan. Kalimat anu tadi mah fala taqul lahum ufin janganlah engkau gitunya berkata atau tidak atau menolak ketika diperintah kalaupun misalkan kan sepertos naon naminana teh ketika diperintah pada sesuatu yang tidak baik kan tidak boleh menolak secara langsung tapi harus secara halusnya kan silika kitu carana nu diparihkeun nu diajarkeun ku Al-Qur'an mah ternyata itu semua sangat sulit tapi minimal kieu punya minimal gitu ya harapan kita walaupun kita tidak sesoleh Uwais Al-Qarni laras uninga sadayana walaupun kita mungkin tidak termasuk anak yang soleh seperti Uwais Al-Qarni yang sampai menggendong ibunya itunya untuk melaksanakan ibadah haji itu yang sampai Uwais Al-Qarni itu mendapatkan hadiah jubah dari Rasulullah jubah tapi pendek ya, jubah tapi jubah biasa semacam koko zaman ayeuna gitu nya tangannya tangan pendek tapi tidak ada aya motifan dina jubahna aya motif garis-garis gitu warnana putih tulang itu jubah nu dipasikeun ku Rasulullah ka Uwais Al-Qarni yang sampai saat ini jubahna aya di Istanbul Turki di Museum Istanbul Turki nya jadi di Uwais Al-Qarni mendapatkan hadiah itu ti Rasulullah jubah tapi da pendek henteu sampai mata kaki itunya jubah biasa pendek tanganna ge tangan pendek naon diwariskeun ku Uwais Al-Qarni ka generasi berikutnya akhirnya diminta ku pemerintah Istanbul gitu ya Turki untuk dibawa ke Istanbul kemudian disimpan wallahualam dibayaran doka henteu da sigana moal gitu nya nah akhirnya disimpan di Museum Istanbul aya itu jubah pembasian ti Rasulullah ka Uwais Al-Qarni. Nah walaupun kita mungkin tidak sesoleh kita kepada siga Uwais Al-Qarni yang demikian berbaktinya kepada orang tua tanapi ka ibuna tapi minimal kita jangan semalang ulah dugi karena semalang saha Alqomah leres kantos mirang Alqomah kita mungkin tidak sesoleh Uwais Al-Qarni gitunya anu luar biasa bakti kanu janten ibuna tapi ya minimal kita tidak menjadi orang semalang Alqomah atanapi semalang Ki Jured nah gitu diantawisna ya emang kumaha Ki Jured itu kisahna itu juga diceritakan Ki Jured itu entah wali entah nabi ya Ki Jured
cuman orangnya soleh katanya. Orangnya soleh mun disebat meureun paling soleh di lembur eta, rajin sholatna dan lain-lain sebagainya, itunya amal-amal baiknya. Pada saat beliau sedang sholat, ini peristiwanya hampir sama dengan sareng Alqamah ya. Pada saat beliau atau Jurej sedang sholat, dipanggil ku ibuna, tidak menjawab, dah keur sholat. Nah, jadi sholatnya tos ayah sebelum kanjeng Nabi lahir ini diutus ya tos ayah Nabi Muhammadnya nuju sholat, kemudian dipanggil ku ibuna tidak menjawab itu ya. Nah, dipanggil 2-3 kali ngan sayang ibu nana teh agak emosional. Ini kahade bisa ayah ibu-ibu nu emosional gitu ya, temperamen gitu. Tos jantan sepuh ya, tos jantan sepuh bapana bo ibuna sami gitu ya. Jangan jadi orang tua yang temperamen gitu ya. Nah, ya ibuna rada temperamen emosional, nyauran 2-3 kali meureunnan. Pas kebetulan Jurej teh nuju salat teu tiasa ngawaler karena belum ada tuntunan jawaban kumaha ketika nuju salat dipanggil gitu nya meureunnan gitu tah. Ayeuna mah kan tos aya nya bimbinganna, panduanana. Ayeuna syariatna lah gitu. Teu ngawaler akhirna ibuna rada bendu. Nah, ini nu makana kahade bisa aya ibu-ibu nu babaringan ngambek gitu nya. Nah, cacak-cacak sak nuju salat ibuna bendu sampai keluar kalimatnya kalimat yang enggak baik lah gitu. Mun ceuk nu gampilna mah meureun nya sing gara-gara kapanggih balasanana gitu minimal gitu nya. Karena teu ngajawab teh ya sing gara-gara kapanggih balasanana. Ya enggak lama kemudian setelah ibunya bilang seperti itu, datanglah balai atau ujian teh-nya, apa yang diinginkan ibunya terjadi. Apa itu diantawisna? Ki Jurej difitnah ku seorang wanita. Ki Jurej itu seorang wanita. Difitnah ku seorang wanita, diajak mesum berbuat zina. Si Jurej tetap bertahan tidak mau, yang pada akhirnya karena seorang wanita tersebut tos dibayar gitunya, piraku teu hasil ngerakeun, akhirnya melakukan dengan seorang penggembala. Melakukan perbuatan mesum dengan penggembala, dan setelah melakukan itu kemudian diinformasikan bahwa saya hamil ku si Jured nu dibilang jalmana soleh, tukang ibadah dan lain sebagainya, ternyata kelakuannya bejat. Ki Jured karena memang tidak melakukan itu tenang, tuh panik. Cek Ki Jured engkewe tanya budakna orokna anak saha kan gitu. Makanya ayat tercatat di kitab naon. Dina kitab naon lah nu ieu nya aya 4 bayi yang bisa bicara. Salah satu diantaranya bayina wanita yang hamil ketika memfitnah Jurej itu dia. Kewe tanya orokna, gitunya. Kewe tanya orokna, lamun cek orok teh anak kuring nya beureun kuring, lamun cek orokna lain anak kuring nya pirah ku orok bisa ngomong, nya kumaha engke gitunya. Da ina mah tapi da ina mah moal aya mun kitu teh. Nya lamun aya cendol di kalapaan teh ditanya anak saha, nya moal bisa ina. Datos lewat masa ajaibna nya ena moal tiasa. Tah jadi sapertos kitu. Itu Ki Jurej nyebatkeun kita Ki Jurej orang Sunda. Kisahnya seperti itu. Itu gara-gara hanya tidak menjawab dipanggil ku ibuna nalika anjeunna nuju salat. Keur salat bae ge geura, keur salat padahal salat sunah saurna keur salat bae ge di sauran teu ngawaler ibuna emosian janten komo nu leres-leres memang anakna durhaka ku ibuna nya. Makana kasabar punya. Naon hartosna hati-hati lah gitu. Hati-hati ketika berbicara ulah sambarang bentolnya, ulah sambarang bentol dan lain sebagainya nu awon-awon. Bilih kaleresan nya, bilih kaleresan walaupun ada di antara keterangan para ulama untuk saat ini gitu nya, untuk saat ini mungkin tidak berlaku zaman dulu, mungkin berlaku zaman sekarang. Kalau memang kita tidak melakukan apapun, kita tetap belajar jalur yang benar gitu misalkan, artinya ngambek nate ngambek bukan jadi dasarnya, artinya ngambekna karena memang ngambek nafsu. Ibu dana teh ngambekna karena emosi si ganu tadi kan padu kitu bae penyangambek gitu nya. Nah itu diantawisna padu kitu bae maknya ngambek gitu. Nah itu diantawisna janten sahur para ulama insyaallah tidak akan terjadi cenakan
gitu ari urangna sami angger soleh, angger urangna rajin ibadahna, rajin sholatna dan lain-lain. Tapi ngan misalkan dasar ibu nawe tamun babarian pisan ambekan gitu misalkan nya atanapi latah tak kumaha. Nu kitu mah saurna teh moal. Da kan aya karakter ibu-ibu nu karari itu aya henteu? Aya di Karangmangu aya. Saha eta saha cik? Oh. Bilih kadenya ulah gampilan teuing kitu nya, ulah gampilan teuing kitu bilih kita bilih. Nah, gitu walaupun naon namanya tah itu jantan ieu kanu calon-calon ge kade tos jantan sepuh tos jantan orang tua, hati-hati tetap jaga emosional gitu nya. Apa namanya nyasa cek paripaosna naon sih buruk-buruk papan buruk naon. Nah itu hari kitu. Buruk-buruk papan jati nya angger buruk. Hari buruk mah nya angger papan jati ge buruk. Buruk-buruk papan jati eta ge anak nyalira lah gitu, aya kerugian, aya naon da anggar urang nu rugina keneh gitu nya. Nah jantan masalahna ya. Jadi eta teh kijurej. Alqomah pun seperti itu, ibunana teh gitu nya. Nya meureun dasar ibuna tos sepuh teh makin sepuh makin belikan kan kadang-kadang kitu nya banyak. Leres teu? Eta ibu nu tos ngalaman gitu makin sepuh makin balikan sami henteu? Makin siga budak deui cenanya. Meureun bae peribadosa kitu ngan kahoyong mah ulah gitu nya. Kahoyong mah ulah gitu nya. Jadi kudu hati-hati cenah ngarusanana teh cenah. Nah, Alqomah pun seperti itu. Cuman kisahna Alqomah mah aya beberapa versi di antawisna ketika Alqomah pulang dari perantauan meureun tos di kota lah gitu nya. Pulang dari perantauan tos di kota di antawisna kemudian nya nu namina tos di kota meureun zaman baheula jeung zaman ayeuna benten nya perjalanan ayeuna mah meureunan karing naik mobil unggah mobil gitu nya turun mobil unggah mobil atanapi turun kareta naik kareta ari baheula mah kan mapah masyarakat pada umumna gitu nya perjalanan bulan-bulan capek begitu dongkap teh henteu sowan heula kanu janten ibuna begitu dongkap teh nya teu papatah teu naon kanu janten istrina kemudian anjeunna istirahat kulem pas nuju kulem cenah dongkap ibuna teu buru-buru di anjangan. Nah kitu da urang ge biasana kadang-kadang sok kitu nya mangkat kadang teu bebeja dongkap teu bebeja leres tapi nya kadang-kadang oleh-oleh masuk inget aya kitu nya ngan kadang-kadang rada telat masihkeun boh naon ngan ieu mah ibuna Alqomah mah ngambek begitu teu buru-buru di anjangan teu buru-buru di pasien oleh-oleh cek paribosna langsung ngambek padahal mah Alqomah teh kirang kumaha solehna sami eta ge kirang kumaha solehna hanya saja kebetulan pada saat itu memang anjeunna nuju capek istirahat gitunya henteu buru-buru tak oleh-olehan anak kapan dipasihkeun ka emakna itu mun urangna nama. Nah emakna baeud janten ngambak pas kitunya keluar kalimat nanya tidak jauh seperti tadi akhirnya nu masyhur mah kisahna pada saat Alqomah sakaratil maut gitunya nuju naja sakaratil maut itu teu tiasa karena sering meringkan gitunya teu tiasa maut ruhnya tidak segera terlepas jantan tersiksa pada saat sakaratil maut didongkapan misalkan ka ibuna moal dihampura ibu hampura Alqomah moal kuring moal ngahampura sakali kadua kalina ibu hampura itu Alqomah terus begituan datang sok katinya ulah mudah-mudahan tidak seperti itu kita mahnya mudah-mudahan jadi berat lah itunya ya kemudian dongkap deui utusan ibu itu hapunten puang putra Alqomah hawatos moal kuring moal ngahampura ayeun teu sepuh nu kitu hanya gara-gara telat masihkeun oleh-oleh hayo aya henteu aya ya aya keneh bae engke mah ulahnya bilih gitunya bilih gitu maksudna. Nah kemudian kumaha kisah berikutna kumargi diutus ku orang lain gitunya diutus orang lain teu keresaheun bae ngahampura akhirna nu dongkapna Kanjeng Nabi nu dongkap kadinya tetep ibuna Alqomah embung kula moal ngahampura nyeri hate cenah diantepkeun tu buru-buru dibere oleh-oleh ya Allah sakitu bae cek orangnya gitu misalkan jadi
ku Kanjeng Nabi ge tetep alimeun ngahampura. Akhirna saur ka Rasulullah, wahai para sahabat, sok kumpulkeun kayu bakar. Kumpulkeun kayu bakar kanggo naon ya Rasulullah, daripada Alqamah dibeuleum dina neraka mending ayeuna dibeureum hirup-hirup. Gitunya, pan kitu. Mending ayeuna Alqamah dibeuleum hidup-hidup seperti Ibrahim teh meureun nya, seperti Nabi Ibrahim. Kumpulkeun kayu bakar, buat api unggun, jang naon, jang ngabakar Alqamah, mending dibakar di dunia daripada dibakar engka di akhirat. Itu Alqamah. Terus kumaha? Disiapkeun rame-rame kayu bakar, ditumpukeun, dur heuneu seuneu dihurungkeun. Ma sakal deui mak rek ngahampura moal. Muntos kitu akhirna sok sahabat angkat Alqamah, diangkat begitu bade dialungkeun, dilebetkeun kana seuneu teh nembe di dinya ibuna ngahampura. Itu aya keneh anda naon namanya teh jiwa ibuna untung masih keneh ayanya. Jiwa keibuanan masih kena aya nyelap terselip. Jadi kasihna masih kena aya ngahampura. Ulah karunya dihampura ke Alqamah, dihampura begitu dihapunten les teu aya. Anjeunna maot salamet. Eta kisah Alqamah. Jadi maksudnya walaupun mungkin kita sebagai anak henteu sasoleh Uwais Al-Qarni anu jadi makhluk naon jadi rame di langit, jadi perbincangan para malaikat, saking solehna saking berbaktina kanu janten ibuna, atuh minimal urang teh henteu semalang gitunya. Semalang sana tidak semalang nasibnya seperti Alqamah sareng Jurayj teh ongko ahli ibadah tapi mendapatkan mun urang macak bahasa ayeuna naon sari kitu. Ini malin kundang teh, malin kundangnya di Sumatera nya, naon? Supata, supata leres, supata gitu, iya, ini supata, dari kalimat dari orang tua, teh namanya supatanya. Nah ulah jangan sampai terjadi seperti itu. Jadi kita jadi orang tua, apapun permasalahannya itu misalkan makanya sok dilatih. Nalika dari kecilnya ningali murang kalih misalkan lumayan nakal murang kalih nana teh sebutkeun soleh pisan. Kan gitunya berijing ngagerget hate teh soleh pisan teh berijing muntuna ngagerget teh tapi anggar kalimat nama soleh gitunya. Kayak gitu diantawisna. Jadi kahade. Jadi jangan naon karena kita tidak tahu mana anu kalebetkeun cenah sikap tindakan anu kasebatkeun durhaka geus da ari nunggul kitu makan moalanya sampai kan pernah terjadi gara-gara tidak dibelikan motor ya seorang neneknya sampai terpenggal kepalanya oleh cucunya eta mah iblis lain jalma nu kitu mah pernah aya kan aya. Karena gara-gara tidak dibelikan motor seorang nenek yang hidup bersamanya akhirnya kepalanya terlepas gara-gara naon dipenggal ku cucuna nu eta tah nu kitu mah eta mah iblis lain jalma gitunya nu kitu. Jadi nya duka ari modal kitu mah gitunya ari urang mah da boro-boro sabatkeun boro-boro sifatnya go neunggel atau nepi apapun kita mungkin enggak pernah tapi nya minimal meureun baeud mah osok meureun gitunya leres berseberangan pendapat, bau dan lain-lain. Lamun kategori eta lebet karena kategori durhaka, aduh orang berdurhaka sadaya itunya. Cuman karena orang terang kategori durhaka na dugi ka mana, nyantos kita perbanyak ampunan baik, perbanyak mohon maaf ke Allah. Nu kaduana kita sebagai orang tua dan ya hidup nu barada jadi orang tua nanti tetap sabar ulah emosional. Itunya. Yang kita mungkin pernah berbuat salah kan jantan sepuh nu teu karaos tapi karaosnya yang mungkin membuat air matanya sampai menetes misalkan mungkin pernah yang mudah-mudahan sepuh orang sadaya ngahapunten yang masih ada kita minta maaf nantinya pada ayeuna mangga pada engke mangga itu diantawisna ya dua heula orang yang tidak akan diterima tobatnya ku Gusti Allah dina malam ke-10 ini gitunya atau nabi selepas bulan Ramadan selesai tidak akan mendapatkan ampunan Allah nu kahiji yang masih tetap dina kebiasaan minum minuman keras ya nu kaduana yang durhaka kepada orang tua nu minuman keras kita insyaallah punya garansi tapi nu kalebetkeun durhaka kanu janten orang tua kita tidak punya garansi leres teh teu gaduh jaminan orang lagi
Nah, ada ukuran standarna situ. Ukuran standarna teh serendah itu. Jadi orangnya bingung gitu. Bingung gitunya. Ya, yang jelas kita berusaha untuk memperbaiki semuanya gitunya. Kita memperbaiki semuanya sareng para sepuh sadaya, kasepuhan-kasepuhan. Ya kalau buat priados dan tawisna belajar kita untuk tetap sabar. Sababaraha waktu kapengker kudu sebatkeun walaupun mungkin kita sebagai orang tua pernah punya rasa kesel aya, tapi tetap rasa kasih dan cinta serta kasih sayangnya itu jauh melebihi rasa kesel leres teu. Itu diantawisna sakitu bae heula Bapak Ibu hadirin saderek sadaya kirang langkung hapunten teu aya nu bade dugikeun informasi teu ayalah ayeuna menawi kanggo pangaosan dinten Jumat ini ada nya nu terakhir manginan kaditu nama kan libur tos bade lebaran gitu nya nu ini terakhir tapi data ge panginten mualami lah kartos ibu bapanana kitu nu ngawitan 1000 ieu ge engke duka bade darongkap duka moal gitu nya terus sebagai terus diinformasikan insyaallah masih kena ngawas ini terakhir sareng pangaosan insyaallah mualami itu nya dan tawisna sakitu we kirang langkung hapunten hadanil ajma'i wa iyyakum ajmain wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.